apa itu ilmu, wal fikhi jeung pemahaman, wa fadlihi jeung keutamaan ilmu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, talabul ilmi ari neangan ilmu faridatun eta fardu ala kulli muslimin wa muslimatin. I'lam kanyahokeun ku anjeun bi annahu kana sanyana ilmu la yuftaradu, makana ipail la yubtaradu teu difardukeun ala kulli muslimin ka setiap muslim, wa muslimatin jeung muslimah, naon talbu kulli ilmin neangan sakabeh atau seluruh ilmu. Bal yuftaradu tetapi dipardukeun alaihi netepan muslim naon talbu ilmil hali nyuprih ilmu hal, ilmu kondisional. Kama seperti perkara yuqalu dicarioskeun afdalul ilmi ari pangutamana ilmu ilmul hali, ilmu hal. Wa afdalul ilmi wa afdalul amali jeung pangutamana amal hifdzul hali eta ngariksa kondisi. Masalah bab tentang apa itu ilmu, tahu ilmu itu, fikih paham. Jadi ada tahu, ada paham. Ini nomenklatur yang dipakai oleh ta'limut ta'lim, ilmu jeung faham fikih. Nah sebetulnya dina teori filsafat mah ada yang di bawah ilmu itu. Nah, apa? Idrokiyah artinya pengetahuan. Namun cek bahasa Inggris nama knowledge. Idrokiyah atau knowledge itu pengetahuan. Amun ilmu berarti ilmiah. Cek bahasa Inggris mah science. Ilmiah itu berarti science. Nah bedanya begini, sesuatu yang Anda tahu itu belum tentu ilmu. Karena apa? Secara teori ilmu itu kudu sistematis. Contoh misal, langit kalau siang warnanya biru, ya. Ente nyaho kan, langit itu kalau siang warnanya biru. Lalu saya tanya, kenapa langit itu biru warnanya kalau siang? Lalu ente teh beban teh bisa ngajawab. Nah berarti langit warnanya biru ketika siang itu tidak ilmiah di benak Anda itu. Eta kakarak tahu. Nah eta disebut idrokiyah. Ngerti betena? Eta mah cek bahasa Inggris mana? Knowledge. Kalau flu, jika saya sekarang lagi flu, maka lendir hidung bercucuran. Gitu. Tahu kan? Namun flu itu lendir dina hidung suka keluar. Nah, ditanya, kenapa? Kenapa kalau flu itu lendir dina hidung itu keluar? Can pugu bisa ngajawab kan?
Ya, berarti flu lendir keluar dari hidung. Untuk orang Sunda malah hok gitu. Itu apa lendir mah? Tete kakarak naon? Idrokiyah. Kakarak pengetahuan, kakarak knowledge. Berarti kan? Rukun Islam ada berapa? Ada 5. Kenapa 5 enggak 10? Mulai bingung gitu kan. Bener kan? Rukun iman ada berapa? 6. Kenapa 6? Enggak 12? Mulai bingung. Artinya di benak Anda itu banyak sekali hal yang baru sampai knowledge, baru sampai idrokiyah. Nah, kalau Anda sudah bisa menjelaskan kenapa langit itu kalau siang warnanya biru, karena ada sinar matahari lalu kena ke bumi, dari bumi terjadi pembiasan. Sinar itu paling banyak, sinar matahari itu paling banyak intensitasnya adalah biru. Sebagai perbandingan, lihat saja api kompor. Api kompor itu loh benar biru. Kalau Anda lihat ini tuh biru tuh. Kalau Anda lihat api itu kan ada biru di bawah tuh, ke atasnya baru merah, baru kuning. Nah, itu api. Api itu punya intensitas biru. Nah, sinar matahari itu kan panas itu kan api, lalu terjadi pembiasan lalu dihasilkan langit kelihatannya biru. Adapun kalau intensitas cahayanya kecil intensitasnya juga kermendung. Cahaya matahari itu kecil tuh, kermendung itu, ya kan? Nah, kalau mendung langitnya biru tuh. Karena intensitas cahaya apinya juga kecil. Nah, kalau Anda sudah begitu berarti langit warnanya biru ketika siang sudah ilmiah. Ngerti maksudnya kan? Nah, ada yang penting di sini. Pengetahuan tentang Tuhan itu tidak akan ilmiah. Namun Tuhan bisa diilmiahkan berarti lain Tuhan. Makanya kata Sayyidina Abu Bakar, al-ajju anil idrak fahuwa idrak. Ketidakmampuan mengetahui adalah pengetahuan. Kita itu tidak mampu mengetahui Tuhan itu. Tapi kalau kita tidak mampu mengetahui Tuhan, emang Tuhan itu tidak bisa Anda ketahui. Lamun bisa diketahui mah itu lain dia Tuhan, berarti meja, berarti makhluk. Bisa nggak kita mengetahui Tuhan zatnya? Nah, paling bisa dia tahu asmanya, namanya, sifatnya kan gitu. Semua tentang Tuhan itu tidak akan ilmiah. Kalau saya menjelaskan Tuhan gitu, kalau saya menjelaskan Tuhan, itu bukan Tuhan yang kita jelaskan, tapi kebutuhan manusia dalam bertuhan. Berarti yang saya jelaskan itu adalah kebutuhan manusia, objeknya itu. Bukan Tuhan. Nah, kalau Tuhan tidak bisa dijelaskan. Ong laisa kamitslihi syai'un. Eueuh anu samisal seperti Allah. Matak eueuh berarti kan mau bisa dijelaskan. Ya, kalaupun ternyata para ulama nulis, ulama Mu'tazilah, ulama Ahlussunnah, ulama Sunni, Asy'ariyah, Maturidiyah, lalu dia ngejelasin Tuhan, nah itu bukan Tuhan yang jadi objek, tapi kebutuhan manusia dalam bertuhan. Ngerti kan? Jika si Armstrong itu alus nulis buku nate The History of God, sejarah Tuhan. Kan keren tuh, sejarah Tuhan. Berarti Tuhan itu lahir. Kan sejarah begitu lihat. Nges lahir, terus badak, balita, terus remaja, gitu lihat. Terus dewasa, kawin, kolot, kedot, maut, kan gitu. Itu sejarah itu. Harus ada ujung sejarah itu lihat. Nah, pas saya baca buku History of God, ningali judulnya, ingat tuh bola tuh di Palasari, di buku loak gitu, saya dapat buku itu. Kerennya judulnya tuh, History of God. Pas saya baca itu ternyata bukan sejarah Tuhan di sana itu. Maksudnya itu sejarah manusia dalam bertuhan. Jadi dijerangkeun deh Allah jelema aja. Jelema.
jelema dina bertuhan. Ngerti maksud saya? Kan seram sekali. Siapa lagi? A Biography of God. Siapa tuh yang nulis buku itu tuh? Oh deh, ada tuh. A biografi Tuhan. Biografi itu kan ada maut. Dan ternyata maksudnya itu biografi manusia dalam Tuhan. Ya, jadi Tuhan itu tidak akan ilmiah. Ulangi, ada dua tuh. Satu, idrokiyah. Dua, ilmiah. Lamun idrokiyah itu cek urang mah pengetahuan. Lamun ilmiah cek urang ilmu. Ya. Nah, di atas ilmiah paham. Nu paham itu nu kumaha, nu fikih itu nu kumaha, nu fikih paham itu. Kan kamu ditanya doh, Cep itu. Cep itu Vespa tuh kunaon make itu, make naon istilahnya itu. Make mogok. Cep tuh langsung teu kudu mikir deui. Begini. Ah, itu bener-bener paham. Teu kudu mikir itu. Beda jeung muslim, kayak apa orang tutorial heula ka YouTube. Tutorial nyaho tapi encan paham. Ya? Nanti maksud saya, jadi paham itu di atas ilmiah. Nah, para ulama itu ngomongin agama itu lain berhenti di ilmu tapi fikih. Oke? Ilmu fikih. Sanggeusna ilmu lalu pemahaman aya ilmu fikih. Di antara ilmu jeung fikih teh aya titik tengah. Nah, titik tengah naon? Usul fikih. Ngerti kan? Ketika para ulama ngobrol rukun salat ayat 17 atau yang ngomong di rukun salat ayat 13 mun teu make tumaninah kan. Nah eta teh saenggeusna paham eta teh salat teh oke salat teh. Dibikin indikator rukun 1 2 3. Coba tayangan dina Quran dina hadis aya teh rukun salat. Ilmuna mah dina naon? Dina hadis. Rasul netepana begini. Sanggeusna dapat ilmu dari hadis, ada pemahaman. Nah, hasil pemahaman itu lalu jadi rukun salat, rukun wudu. Jadi fikih itu apa? Dihasilkan dari ilmiah. Keren deh para ulama itu. Keren sekali. Sanggeusna ilmu terus fikih. Nah, karena naon? Karena masyarakat awam di bawah ilmiah mah lieur. Coba ente nerangkeun ka ibu-ibu. Rukun salat itu 17, tapi ibu ieu teh nu 17 teh asalna teh kieu. Sare ibu-ibu. Geus teh langsung bikeun 17. Nah, eta teh produk tina ilmu itu fikih. Mun jelema nu ngomong cenah rukun salat mah dina hadis, berarti rukun salat teh ku sabab dina hadis bid'ah. Nah, itu jelema teu ngarti komposisi pemikiran. Kan pemikiran teh mimitina idrokiyah, ilmiah, fikih. Sok ente adug-adugan teangan dina hadis, aya mah rukun salat, rukun wudu. Moal. Sugan Rasul teh nerangkeun rukun salat aya 3. Moal Rasul moal nerangkeun gitu. Nah, eta mah hasil pemikiran. Asalna naon? Idrok salat. Nyaho salat nyaho kieu. Terus dipelajari dina hadis. Pas dipelajari berarti jadi ilmiah. Nah, hasil tina ilmiah dirumuskanlah konsep yaitu fikih. Nah, lamun cek teori sains knowledge sains teori. Knowledge sains teori. Berarti fikih teh naon itu? Teori. Salat kudu kieu, geus jadi teori tuh geus tinggal telen geus aplikatif. Tinggal der gitu. Mun ente rek salat tuh, ngase rukun salat teh kudu mukaan di hadis lain. Nah, berarti teh geus jadi naon tuh? Teori. Mimitina naon? Knowledge, pengetahuan, terus
sains, ilmu, terus teori itu fikih. Ngerti kan? Apa cenah ngaji taklim teh kieu? Kan eta nu ngaji taklim na mahasiswa teh dibedakeun. Mun ngaji taklim ka SD mau ka SMP mau gitu saya ngejelaskeun kan anu ngajina itu geus erek S2 tuh muslim kan. Dah, jadi ada ilmu idrakiyah, terus ilmiah, terus fikih. Nah, ya faslun fi mahiyatil ilmi wal fiqhi wa fadlihi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mencari ilmu itu fardu ka setiap muslim lalaki jeung muslim perempuan. Nah, ieu tahsisnya talabul ilmi neangan ilmunya teh marifat tuh, al ilmu marifat itu. Kue sabab ma'rifat maka kudu ditahsis. Manya sakabeh ilmu kudu diteangan. Beak umur ente nih. Manya sakabeh ilmu kudu diteangan. Nah, ternyata anu wajib ge cek taklim wa alam bi annahu la yuftaradu ala kulli muslimin wal muslimatin talabu kulli ilmin. Teu wajib neangan semua ilmu. Tahsis ngaranna. Anu wajib teh naon? Bal yuftaradu alaihi talbul ilmi ilmil hali gitu. Anu kudu diteangan teh ilmu hal. Ilmu hal itu yang sesuai kondisi Anda. Lamun dini kuliah di fisika, ya wajib itu neangan ilmu fisika wong di sana halnya. Ayeuna hilman wajib teh neangan ilmu biologi. Boro-boro dia kuliah negeri akuntansi. Nah, itu al-hal sesuai dengan kondisi. Pelajarilah sesuai dengan kebutuhan kita, interest kita, suka kita. Kemarin saya yang jelaskan, Anda harus jadi orang yang tahu banyak tentang sedikit. Jangan jadi orang yang tahu sedikit tentang banyak. Udah fokus aja satu. Udah juga saya sastra dibaca, fisika dibaca, dalam rupa dibaca, tungtungnya saya mah sauprit gitu. Ngan sauprit saya pasti beda jeung sauprit kamu gitu lah. Aya we cenah ngomong we eleh. Pelajarilah tentang pelajari banyak tentang sedikit gitu. Jadi anu wajib dipelajari teh naon? Ilmu hal. Ilmu hal itu apa? Ilmu yang sesuai dengan kondisi Anda. Ya. Namun dia itu sudah memilih dia mau mempelajari gizi, ya udah di sana Anda fokus. Keun lain-lain bagian batur, ulah sarakah. Sika beurian misalkan mah yang udah mau cukup atuh. Coba ente dahar segala hayang liana beuteung mah cukup. Engke otak ente bencar segala digarap mah. Sarua we otak ge jiga beuteung urang. Aya ongol-ongol, aya baso, aya comro, aya kokoriko, ada tokowo. Kabeh di dahar kabeh. Kan moal abus kana beuteung ge itu. Maka tentukanlah dari sekarang Anda mau kemana nih gitu. Dan orang-orang yang sukses itu yang sudah bisa memutuskan dari semenjak dini gitu bahwa lain Dini Apriani lain. Semenjak dini bos saya mau di sini gitu tak. Mau di sini. Gitu. Dulu saya waktu kuliah S1 fisika itu sudah mulai agak jengah dulu itu. Wah, ini bukan ini yang saya cari gitu, bukan yang saya mulai itu. Walaupun kuliah terus berjalan, tapi interest saya itu lebih karena buku dulu, lebih karena filsafat. Jadi waktu saya itu lebih banyak filsafat secara otodidak, belajar mandiri lah. Gitu. Karena buku kuliah itu hampir gak kesentuh. Karena saya nggak seolah-olah, ya udah saya sinilah gitu. Saya baca filsafat karena lebih menarik, lebih memuaskan pikiran, lebih kena gitu jeung nafsu intelektual saya itu. Nah,
Ulangi, jadi nu wajibna naon ilmu hal. Dicarioskeun saur Imam Jurjani afdhalul ilmi ilmul hal. Sautama-utamana ilmu adalah ilmu hal. Wa afdhalul amal hifdul hal. Sautama-utama amal ge ngajaga kondisi. Mata saya sering ngobrol ke anjeun. Fikih itu apa? Teori-teori beribadah gitu kan? Pemahaman itu kondisional juga. Fikih itu kondisional. Kalau Anda lagi tawaf lalu cek Imam Syafi'i itu bersentuhan laki-laki dan perempuan batal kulit bersentuhan itu. Ya kalau Anda lagi tawaf, Anda memakai Imam Syafi'i teorinya tuh. Kira beres ente tawafna. Ungkur tawaf mah sadak-sadaknya. Wong muslimah mun tawaf tengah hajakeun ya nganu geuli sayang pesentuhan. Ya doa eta teh supaya ente bisa tawaf gitu. Nah lamun keur kitu mah kondisina, halna ya Anda harus pakai Maliki di sana. Kalau Anda pakai Syafi'inya ieu tuh. Terusnya meureun ka saira rek tamatna tawaf. Ngerti maksud saya? Ngerti kan? Jadi eta afdhalul amali hifdul hal. Sautama-utamana amal ge ngajaga kondisi, sesuaikanlah dengan kondisi. Bahkan saya termasuk orang yang memahami bahwa fikih itu haliyah, kondisional. Fikih itu kondisional. Imam Syafi'i ketika dia di Irak, kan awalnya dia di Irak itu, di Kufah. Ketika dia di Kufah, air bekas wudu disebut naon? Air mustakmal. Kata Imam Syafi'i pakai lagi. Lalu Imam Syafi'i pindah ke Mesir. Fatwanya jadi beda tuh di Mesir itu. Air bekas wudu, air al-maul mustamal, maul mustamal la yasihu bil wudu. Tersah dipakai wudu. Ketika di Mesir. Kenapa Imam Syafi'i berubah? Di Irak mah hese cai bedul, di Mesir mah loba cai. Nah, berarti di dina pemikiran Imam Syafi'i sendiri ada perbedaan fatwa ketika halnya berbeda. Ngerti maksud saya? Nah itu makanya pegang teori nata afdalul ilmi ilmul hal wa afdalul amali hifdul hal. Gitu. Poligami secara pribadi saya tidak suka poligami itu. Nggak suka karena poligami yang boleh yang sunnah Rasul ya yang menolong seperti poligami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi dalam satu keluarga dia sudah berkeluarga lalu tidak punya anak, pengen punya anak gitu. Lalu istrinya tidak keberatan juga dia nikah lagi. Nah, itu saya bisa menerima. Ngerti maksud saya? Ya monggo satu pendapat tidinya gitu. Nggak bisa, fikih itu halun, kondisional. Ngerti kan? Sebab naon cek agama Allah yuridu biqumul yusra wala yuridu biqumul usra. Waktu cenapa lamun kitu mah ngaji ge jadi menang nunutan sabab capek. Tuh bisa itu mah tuh bisa. Dah teruskan. Yuftaradu dipardukeun alal muslimi ka setiap kaum muslim naon talbul ilmin. Yuftaradu tuh naik fa'ilna talbul ilmi neangan ilmu makana perkara yaqau anu keuna lahu ka eta muslim fi halihi dina kondisi na eta muslim fi halin kana gitu dina satu kondisi kana anu bukti eta muslim. Arif keur kuliah perbandingan agama, wah fokus didinya. Amun teu fokus ke lila kuliahna. Ini mahasiswa abadi engke. Mata kita disebut fi halin kana dina kondisi kana anu bukti eta muslim. Fa innahu dasanya nyana
ilmu la budda temenang telahu pikeun rajul pikeun muslim minas shalah diantarana salat. Nah, salat itu halun. Sebab salat mah wajib. Nah, atuh paman kitu mah cenah salat itu teu kudu dikanyahokeun. Wajib salat mah sabab salat mah halun. Salat jadi rukun Islam lamun teu salat berarti teu jadi muslim lah. Berarti nyaho salat hukumna wajib. Sabab sakur-sakur anu muslim pasti salat. Ngaku muslim pasti salat. Kusabab sakur muslim pasti salat, maka mengetahui salat hukumnya jadi wajib. Berarti salat itu haliyah. Sabab kondisi halna muslim teh pasti salat, pasti puasa, pasti zakat. Itu haliyahna muslim. Nah terus yuftarodu jeung dipardukeun deui alaihi netepan eta muslim ilmu na perkara yaqau anu keuna anu tumibalahu ka eta muslim fi salatihi dina salatna eta muslim biqadri ma kusa ukuran perkara yu ada anu yu akrama yukrimu anu ya ada berarti ya ada anu ngalaksanakeun bihi kana eta ma fardhu ya ada anu ngalaksanakeun yu adi berarti bener yu adi anu ngalaksanakeun iya saya bulogatan itu pernah ngaji misalnya yu adi anu ngalaksanakeun muslim bihi kana eta ma fardhus sholati kana farduna salat. Mengetahui salat hukumna wajib karena haliyatul muslim. Terus wajibu jeung wajib deui alaihi ka muslim naon ilmu na perkara yaqau anu keuna lahu ka eta muslim biqadri ma kusa ukuran perkara yuaddi anu ngalaksanakeun muslim bihi kana eta ma al wajiba kana wajib li anna ma karna sanyanyana perkara ya tawassalu anu tawassul anu nganturkeun anu ngawasilahan bihi kala eta perkara ila iqamatil fardi kana ngadegkeun kaparduan yakunu bukti eta perkara fardhon eta fardu wama jeung perkara yatawassalu anu nganturkeun bihi kana eta ma ila iqamatil wajibi kana tegakna kawajiban yakunu maka bukti eta ma wajiban eta wajib gitu. Muslim muslim teh kudu salat maka anu nganterkeun kana muslim disebut jelema eta muslim teh nu nganterkeunana naon ngalakukeun salat maka anu nganterkeun kana posisi muslim wajib diketahui nyata salat. Atau contoh sederhanana orang gampangkeun salat itu wajib teu sah salat kecuali wudu berarti wudu oge wajib eta rumusna cek ta'lim kumaha wa ma yatawassalu bihi ila iqamatil wajibi yakunu wajiban. Aya geuning kaidah usul fikih teh naon gitu ya. Ma wajabal ma wajaba illa bihi bahwa wajib gitu. Itu kan ma wajaba illa bihi bahwa ma wajaba illa bihi bahwa wajibun anu
sesuatu itu wajib anu nganterkeun kana wajib eta teh maka eta wajib. Itu naon sok bikin tanya kode saya. Ini saya sok kasih perbandingan tadi. Salat itu wajib. Sahna salat itu karena wudu, maka wudu ge jadi wajib. Eta dalil ngaroko teh. Dalil ngaroko. Ma yumkinul wujub illa bihi fahuwa wajib. Nah, eta kaidah fisikna. Ma yumkinul wujub illa bihi fahuwa wajib. Eta no. Saya itu autor, saya penulis. Dan jas nulis saya itu wajib karena saya dapat nafkahnya, dapat uangnya untuk menghidupi keluarga itu dari nulis. Gitu kan? Dan saya tidak bisa nulis kalau tidak ngerokok. Gitu. Berarti ngerokok jeung saya mah wajib. Wong neangan nafkahna tina nulis, kan? Ya, jangan sampai can wajib. Ma yumkinul wujub illa bihi fahuwa wajib. Eta bala guru saya tuh siapa Ki Haji Syahabuddin Muhsin almarhum almarhumlah. Ari bapak mah cenah ngajar. Aing ngajar itu jangan bapak mah wajib nyampaikan ilmu, udah boga ilmu saeutik cek anjeunna itu. Dan bapak mah bisa ngajar mun teu ngarokok gitu. Ku sabab ngajar jang bapak mah cenah wajib, deung mah bisa dicenah mun ngajar teu ngarokok, maka ngarokok ge jadi wajib. Nah itu dalil pasti habal itu. Ma yumkinul wujub illa bihi fahuwa wajib. Itu kaidah usul fikihna. Lamun cek ta'lim kumaha? Ma yatawassalu bihi illa qamatil wajib yakunu wajiban. Wa kadzalika jeung nyakitu deui pisaumi dina saum wa zakati jeung zakat. In kana lamun bukti lahu pikeun eta muslim naon malun harta. Wal hajju wal haji pisaumi wal haji jeung haji in wajaba lamun wajib muslim alaihi natepan eta haji. Yang kamu mah can wajib nyaho rukun haji can wajib. Wong hajina ge can wajib lain, can mampu. Wajib kumaha neangan mas kawin ngelieur kene juga muslim. Can wajib berarti mengetahui rukun haji geus wajib can. Can naon wae haji batal haji kumaha ihram kumaha can wajib. Sabab haji nage can wajib. Mong wajibna haji manis tata ilaihi sabila le. Terus wa kadzalika jeung nyakitu deui fil buyu'i dina jual beli. In kana lamun bukti eta muslim ya tajuru dagang. Mun ente boga profesi dagang, kudu nyaho teu syarat-syarat dagang kumaha, nu halal kumaha. Ini kudu nyaho teu? Kudu. Wong ente haliyahna tijarah. Paham kan? Wong haliyahna itu tukang dagang, kondisina tukang dagang berarti secara syariah dagang nu bener kudu nyaho teu? Wajib. Oh itu dulu tuh. Jadi dagang tuh dipelajari heula agamana tuh. Kumaha ngawarkeun nu bener, kumaha nawar nu bener, kumaha beli barang itu dipelajari heula secara syar'i. Nah geus basisna kuat dagang barokah gitu mah. Ieu mah karena teu nyaho teori dagang, fikihna dagang teh kumaha, aya barang keur ditawar ku batur ditawar ku ente. Kan teu meunang ente teh. Nah itu mata dagang lagi kudu make syari, make fikih. Sabab haliyahna fikih tijarah. Terus kila dicarioskeun li Muhammadin bin Hasan, ka Muhammad bin Hasan rahimahullahu taala, ala tasnifu kitaban fil juhud. Nah kunaon teu nulis kitab
masalah juhud. Qala nyarios Muhammad bin Hasan, sanabtu nulis kuring kitaban kana kitab fil buyu'i tentang jual beli, yakni maknana al juhud al jahidu ari jahid man eta jelma yataharraju anu ngajaga anis subhati tina subhat wal makruhati jeung makruh fit tizarati dina dagang. Muhammad bin Hasan ditaros kunaon cenah anjeun teh nulis masalah juhud. Lalu saur Muhammad bin Hasan, kuring mah cenah nulis mah masalah jual beli we. Sabab lamun nulis masalah jual beli di jerona pasti aya tentang juhud. Jelema nu jual beli terus sarakah berarti kan teu juhud. Jadi dia itu nulis teu kudu di judulan kitab juhud, jero kitab jual beli, tapi di jerona aya kabahas masalah juhud. Bisanya. Terus tak perlu nulis buku sejarah, nulis novel saja, tapi di dalamnya ada sejarah gitu. Nah, itu mah justifikasi gitu. Soalnya lamun nulis buku sejarah mah dibaca kusumi pasti nunutan gitu. Ayo baca novel mah kan juga nonton film. Terus wa kadzalika jeung nya kitu deui wajib fi syairil muamalati dina sakabehna muamalah. Muamalah itu bahasa dasar nama interaksi ya. Jadi artinya muamalah teh naon? Interaksi. Ieu mah nerjemahkeun muamalah teh jual beli, lain. Muamalah mah umum. Jual beli buyu, gade, rohnun. Itu kan do. Kan rohnun terus persekutuan syarik. Disebutna teh syarikun, bersekutu gitu nya, nyieun perseroan gitu. Muzarabah kan segala rupa tuh. Nah itu muamalah, termasuk interaksi guru jeung murid. Itu muamalah. Kitab ini pun adalah cerita tentang muamalah. Yaitu nanti ada cerita tentang interaksi murid jeung murid kumaha, murid jeung guru kumaha gitu. Sesama alim, sesama guru kudu kumaha gitu, nanti ada di sini. Nanti kitab ieu ge abus karena kategori muamalah, karena artinya muamalah itu interaksi. Wal harfi jeung haraf jeung kondisi dina sakabeh muamalah wal harfi. Wa kullu jeung setiap man jelema istaghala nu sibuk bisayin ku sesuatu minha tina itu muamalah yuftaradu dipardukeun alaihi ka etaman naon ilmu taharruji, ilmu menahan anil harami tina pangharaman pihi dina eta syai'. Ya lamun anjeun dina muamalah, anjeun kudu nyaho naon nu teu meunang dina muamalah. Mun anjeun dagang, anjeun kudu nyaho nu teu meunang tina dagang. Mun anjeun jadi murid, ente kudu nyaho naon nu teu meunang dina posisi murid gitu. Mun anjeun jadi alim, anjeun kudu nyaho naon nu teu meunang dina posisi seorang alim. Eta maksudna naon at-taharruju ilmu taharruji anil harami fihi. Wa kadzalika jeung nya kitu deui yuftaradu dipardukeun alaihi ka muslim
naon ilmul ahwalil qalbi wajib ta eta maka setiap muslim ilmu kondisi-kondisi hate wajibnya minat tawakkali nyaeta hiji tawakal wal inabati inabah teh balik geus badung balik deui gitu wal khasyati sieun war ridho rela wa innahu dasanya nyana eta ilmu ahwalil qalbi waqi'un terjadi fi jami'il ahwali dina sakabeh kondisi. Anda wajib tahu apa itu tawakal, apa itu inabah, apa itu khasyah. Mun anjeun sieun ku jelema gara-gara sieunna itu sebatas sieun ku preman misal gitu. Itu salah. Urang mah sieun teh ku kudu salah kan? Gitu. Urang ngalakukan kesalahan terus urang sieun nah eta aja. Urang sieun ku Allah karena urang loba dosa kan gitu. Mun ente jadi jelema anu aya dina posisi bener terus sieun ku batur tah eta salah. Berarti ente teu nyaho ilmu khasyah. Da ayeuna ente sieun ku duit gitu nya. Embung beunghar teh salah. Ayeuna sieun ku duit gitu. Ku duit haram mah ulah gitu. Kudu sieun ku duit haram nya gitu. Nah itu karena ilmu nu aya dina hate mah naon hukumna teh cenah? Yuftaradu alaihi ilmu ahwalil qalbi minat tawakkali wal inabati wal khasyati war ridha fa innahu waqi'un fi jami'il ahwali wa syarafah jeung mulia naon al ilmu la yakhfa tidak menyembunyikan tenyumputkeun ala ahadin ka saseorang nalika huwa ari eta ahad mukhtasyun khusus bil insaniyah ka jelema li anna jami'al khisali karena sakabeh khisal sakabeh naon atuh sakabeh tek-tek bengek begitulah siwal ilmi selain ilmu yashtaraku eta bersekutu pihak dina eta jami'al khisal al insanu saha al insanu jelema wasyairul hayawanati jeung sakabeh hewan kasyajaati seperti keberanian wal jaraati tersinggung wal quwwati jeung kuat wal judi jeung semangat wasyafaqati jeung syafaqah jeung cinta kasih syafiq itu kasihnya kasih anu sangat lembut wa ghairiha dan selainnya siwal ilmi selain ilmu saur ta'lim anu ngabedakeun jelema jeung sakabeh binatang naon ilmu sabab binatang boga keberanian boga teu kaop kasinggung jelema bisa kasinggungan keberanian jelema boga semangat jelema boga kasih hewan ge boga kasih aya paribahasa geuning sagoblok-goblokna maung moal ngadahar anak sorangan gitu nya sabab boga
syafiq. Hewan juga punya syafiq. Manusia punya syafiq. Nah ya, nah itu. Hewan itu tidak punya ilmiah. Kalau manusia punya ilmiah. Apalagi hewan teu boga fikih. Ong ilmiah ge teu boga, komo atuh fikih. Tapi hewan punya idrok, bisa jadi. Bisa jadi. Buktina naon? Coba ante bikin ta daging ka sapi da mal di dahar bedo. Ieu mah lain bagian uing, ieu mah cenah bagian. Berarti dia tahu ini bukan makanan saya, gitu. Tapi bisa teu boga idrok. Bisa. Ngan moal bisa boga ilmiah, karena ciri khas dari ilmiah itu growth, pertumbuhan. Coba tinggal di hewan tuh, hayam tiba heula kitu terubah sugan hayam jadi mereka kacamata ngendelin, karena dia tidak punya ilmiah. Sementara manusia punya. Nah, karena ilmiah ini terus punya rasa ingin tahu, terus perubahan, pertumbuhan terus. Baheula mah jelema ngomong sorangan di jalan sebut jelema gelo. Ayeuna mah tuna handphone dina saku, make handset. Juga saya make keur goes. Make handset. Nanekeun musik dina handphone, nyanyi sorangan sebut jelema gelo ku batur. Tapi ayeuna mah kan tidak disebut gila lagi. Oh, berarti modern gitu. Ya, jadi binatang bisa jadi punya idrak, bisa, karena dia tahu gitu. Coba ada kuda boga anak A gitu nya. Terus ada kuda lagi punya anak B, dan teu pahili budakna tuh. Oh, budak aing itu budak batur kan gitu. Teu pahili teh. Henteu. Komo lamun dina babi tuh. Saya juga waktu itu kuliah itu saya baru, dan saya tulis kalau nggak salah ya di Semesta Sabda, saya tulis tuh di Semesta. Jadi babi itu misal boga budak opat ya babi itu. Lalu si babi itu, anak A itu nete karena susu A, karena susu hiji. Nu kadua karena susu B, katilu karena susu C, nu kaopat karena susu D. Susu babi itu biasanya ya opat tuh betinanya tuh. Mun boga budak opat, lamun si anak A karena susu ieu moal pindah. Didinya mah terus. Lamun susu indungna anu ieu teh katoel ku saudara babi, lain saudara tuh namanya bahasananya. Ku dulur gitu. Si B itu netek lain karena tempat si B gitu, kadan kasih A. Itu bisa saling bunuh tuh babi itu. Karena babi itu binatang yang paling egois. Jeung dulur liang sagagang muncak bahasa kasar mah. Jeung dulur sadarah gitu. Jeung dulur itu tidak bisa berbagi itu. Egois itu. Babi itu binatang. Kalau Anda aja lalu kasih singkong, lalu singkong itu tuh sudah dijilat oleh babi A gitu. Kasihin ke yang lain, gak akan dimakan itu. Itu babi itu. Makanya ku Al-Qur'an diharamkan itu, khurimat alaikumul maitat wal lahmul injir. Karena emang egois sekali babi itu. Egois. Dan secara psikologi juga udah dibuktikan tuh oleh Alexis Carrel. Anda bisa cari bukunya Man and Knau. Sudah ada PDF-nya itu, karena buku klasik itu. Manusia adalah yang tidak diketahui, Man and Knau. Manusia adalah mencek bahasa kita, manusia adalah misteri gitu. Nah, di buku itu diceritakan kalau Anda makan daging, itu emosi binatang itu termakan. Itu termakan. Nah, karena saya pernah ditanya tuh, kunaon lamun orang Sunda garulis cenah. Cek saya teh orang Sunda mah geus itu pasti. Sabab lembut, dingin, nong daharna ge daun gitu. Orang Sunda mah daun dok. Nah, ang daunna lodeh gitu. Ayam. Tak ente kudu neangan itu salaki orang Sunda. Mau mahal orang Sunda mah. Ang tinggal bere daunnya juga eme gitu. Coba
orang Medan gitu ya, maaf orang Batak itu kan makannya daging gitu, makanan khasnya itu daging, makanya kulitnya juga kan keras gitu tuh, raut apa ya, garis-garis wajahnya itu keras sekali gitu. Kan tinggal orang Batak, dia makanannya daging. Yang orang Sunda kan udah dahar lagi daun lembut gitu, nanawan manggati payun gitu kan. Orang Sunda malah orang dahar lagi gitu. Coba di Eropa pizza, spaghetti, wah mahal. Orang Sunda berewe sambal yang lalap selesai nih. Kangkung murah, yang 500 perak bengket deh. Nah, ulangi ya. Nah, jauh tingkang kan teh. Jadi yang membedakan binatang dan manusia itu apa katanya? Ilmiah tadi ya, ilmiah. Lamun cek mana tadi tuh leungit. Nu lain-lain mah siwal ilmi yastaraku piha al-insan wasairul hayawanat. Wabihi jeung ku ilmu oge azharo ngajelaskeun saha Allahu taala faddala adami kana keutamaan Adam alaihi salat wassalam alal malaikah di atas malaikat. Wa amara jeung miwarang Allah ka malaikat disujudi kana sujud lahu ka Adam. Ini dina Quran aku mah wa idz qala rabbuka lil malaikati inni za'ilun fil ardi khalifah ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiqud dima. Itu malaikat so tahu pisan. Allah teh nyarios ke malaikat itu. Malaikat kuring teh cenah rek nyiptakeun khalifah. Saur malaikat tuh galau cenah anjeun teh rek nyieun makhluk nu tukang nyieun karuksakan jeung menumpahkan darah. Pertanyaannya, dari mana malaikat itu bisa tahu sampai bisa ngomong begitu? Kenapa malaikat bisa ngomong begitu? Nanti kan? Berarti dulu itu ada dulu kehidupan. Ada dulu kehidupan dulu tuh. Anu eusina itu bertarung, menumpahkan darah, bersengketa gitu. Aya heula. Nah, kehidupan yang dulu ada itu jadi referensi malaikat. Tak ngomong ke Allah. Ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiqud dima. Nah, anu diomongkeun ku malaikat eta teh wallahu a'lam bimuradi mungkin adalah manusia purba yang rangkanya itu ditemukan oleh Darwin. Manusia anu awalna teh cek Darwin mah tina monyet. Nah itu rangka itu. Makanya khalaqnal insan fi ahsani takwim. Sempurna. Kalau Adam itu sempurna, berarti sebelumnya ada yang belum sempurna. Disampurnakeun we Adam. Ngerti maksudnya? Nah, yang berhasil ditemukan rangka-rangkanya oleh Darwin itu ya bukan Bani Adam, tapi sebelum Adam. Anu cek malaikat mah ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiqud bima. Eta disebutnya manusia purba. Lamun cek tafsir Jalalain mah Banul Jan. Cenah eta teh lain jelema, lain insan, sabab insan mah timeli Adam. Gitu. Jadi Darwin bener tak? Bener. Anda harus tonton tuh biografi Darwin itu. Judulnya Creation. Itu biografi tahun sebenarnya. Nah, tangan lah di zaman ayeuna mah TV ya. Jangan. Nonton film teh anu bener tuh nonton film ilmiah. Ieu mah drakor lagi. Sumi itu 30 episode itu beak itu saminggu tuh.
Itu ada geografi Charles Darwin itu bagus itu. Creation gitu. Creation. Nah, terus kemana tadi tuh? Ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasbiqut lima. Nah, lalu di surah Allah itu kumaha? Ana a'lamu kumaha ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasbiqut lima. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Terus surah Allah itu aku mau bahas jawaban Allah itu saya lebih apal dibanding ente gitu kan. Dan Al-Qur'annya bisa salah saya. Nah, geus kitu teh. Lalu Allah nyarios wa 'allamal adama asma'a gitu. Allah mengajar kepada Adam itu asma. Nah, asma di sana saya memahaminya bukan nama-nama, bukan. Nama-nama berarti sebelumnya tidak boleh ada obrolan dong. Karena kan wa 'allamal adama asma'a gitu. Terus nah kaditu teh wa idz qala rabbuka lil malaikah usjudu li adama. Jadi Nabi Adam, malaikat disuruh sujudkan Nabi Adam itu setelah Nabi Adam punya ilmu heula. Wa 'allamal adama asma'a. Kakarak usjudu li Adam. Jadi wajar malaikat sujud ke Adam. Sekarang mah Adam itu alim, boga ilmu, itu kan. Lalu Nabi Adam itu ngajarkan ilmu ke malaikat. Nah, setelah ngajarkan ilmu ke malaikat, lalu malaikat disuruh sujud. Ya wajar dong. Ngerti kan? Jadi wajar tuh disuruh sujud ke Adam. Wajar karena Adam itu alim, wa 'allamal adama asma'a. Nah ini ini saya lupa dosa tuh ayat Quran teh. Lalu Nabi Adam ngajarkeun eta terus kakara wa qala rabbuka lil malaikah usjudu li Adam. Jadi konteksnya malaikat sujud ke Adam itu konteksnya itu seorang murid sujud ke guru. Karena apa? Karena Adam alim lalu Adam ngajarkeun malaikat gitu. Ajar. Nah, lalu anjeun ayeuna mencari sesuatu yang tidak ilmiah. Misalnya muslim hayang neangan saipi angin gitunya, hayang neangan ilmu pelet gitunya. Anu teu ilmiah. Berarti Anda itu merendahkan diri Anda. Matak Adam suruh malaikat suruh sujud ke Adam juga karena Nabi Adam itu ilmiah. Ayeuna ente rek neangan nu lain ilmiah, sarua we ente teh merendahkan diri Anda itu. Ngecek malaikat teh sia manggeus dipuji-puji ku alo jadi ilmiah. Ayeuna kado neangan anu teh ilmiah. Paham maksud saya? Jadi mari Anda jadilah orang-orang yang sangat ilmiah. Semua ditakar dengan akal Anda. Itu cenah Al-Qur'an ulah make akal. Loh lamun Al-Qur'an teu make akal rek dibenerkeun kunaon Qur'an? Kan Qur'an bener teh ceuk akal ya. Banyak Qur'an rek dibenerkeun ku tuur, ya ku akal. Jadi udahlah wa 'allamal adama asma'a poho wae gitu. Terus lil malaikah gitu ya. Kadituna teh kakarak kadituna usjudu li adama fasajadu illa iblis. Wa innama jangan sakoteh syarafah hijikeun syarful ilmi gitu, kemuliaan ilmu laqaunuhu sungguh buktina eta kemuliaan ilmu wasilatun eta perantara ila taqwa kana taqwa alladzi anu yastahaqqu ngahaq bihi kana eta ilmu ku eta ilmu al karamatu kemuliaan indallahi ta'ala di Allah ta'ala wasyadatu jeung kebahagiaan al abadiyatu anu
abadi. Moto kitab ini itu yang diharap tuh ayat tuh ya fa'illahul ladzi utul ilmi darajah, kan itu moto kitab ini tuh kan. Ya fa'illahul ladzi na'amanu minkum walladzina utul ilmi. Itu janji tuh Allah tuh. Ini janji Allah. Allah bakal ngangkat derajat jelema iman jeung jelema nu boga ilmu. Boga ilmu loh. Lain sugana Allah nyarios ge, Allah bakal ngangkat derajat jelema nu boga ijazah S2 henteu betul. Karena boga ijazah S2 lain jaminan boga ilmu. Aya S2 nu ijazahna menang meuli, Bro. Jadi Allah mah ngajanjian teh kumaha? Ngangkat derajat jelema nu boga ilmu. Sing yakin anjeun. Tak anjeun mah geus fokusna ngan ilmu heula, Bro. Ilmu yang bakal hirup dijaga. Fokus jeung amun orang boga ilmu, mah ku Allah ge dijamin ya rafa'i, diangkat derajatna tuh. Dijamin janji Allah tuh. Manya Allah ngabohong. Ya, sing yakin. Sing yakin. Nah, terus cenah ilmu teh anu hak kana kemuliaan. Karena apa? Dengan ilmu orang bisa ibadah, dengan ibadah orang bisa jadi takwa, kan gitu. Anu paling mulia teh anu paling takwa. Jadi moal mungkin orang jadi jelema takwa lamun urang teu boga ilmu. Lamun hayang mulia di harapan Allah, jadilah orang bertakwa. Dan tidak mungkin jadi takwa kecuali orang jadi boga ilmu. Maka ilmu jadi wajib. Sabab orang hayang mulia di payeunan Allah. Nah geus kitu wasyahadatul abadiyah. Jeung boga kebahagiaan anu abadi. Saur Imam Jurjazi. Gini ya, saya pernah menjelaskan ke anjeun, faroha itu bahagia, tapi levelnya physically. Anda makan, Anda nonton film, Anda jalan-jalan gitu, Anda ulin, itu bunga itu faroh. Lalu ada juga saada itu bahagia, tapi bahagianya tuh di sini gitu, di sini aja bahagianya. Kebahagiaan yang sifatnya itu pribadi sekali gitu. Nu paling luhur alaha, kebahagiaan spiritual. Muslim itu nolong kancep, nulungan. Saya ningali muslim nulungan cep bunga dina hate bunga, nyilu bunga gitu. Atawa dia ke makan gitu. Makan gitu. Usumi teh bunga gitu. Dia bisa makan. Jadi ngilu mencek orang Sunda mengiring raos ini ya. Nah, itu said itu. Jadi nate kan. Tapi lamun nu falah mah kebahagiaannya itu ya orangnya bisa mere, orang bisa psikomotorik, bisa aplikatif, bisa ngalakukeun. Aya nu keur Agustusan tadi ge goes ya. Ningali nu keur Panjat Pinang gitu. Ngilu seneng saya. Sampai cek babatur, ngiluan. Henteu urang mah lain palah orang syair gitu. ini teh unggul ngilu bunga gitu. Hari palah mah yang ngiluan, ikut berbahagia bareng-bareng ya. Nah, orang dipanggil dina adzan itu hayya 'alal falah. Matak salat itu ulah dina hate unggul bunga, enggak bisa bro. Aya bungahna falah mah kudu der gitu. Itu bungahna falah. Nah, yang satu lagi yang sifatnya tidak ikhtiariah tapi ikhtiariah juga, yaitu paus itu keberuntungan. Nah, keberuntungan mah teu bisa diteangan, teu bisa. Tapi ulah cicing tetap kudu ikhtiar. Aku saya masuk dicontohkeun teh tadi, sok sering bisa dicontohkeun. Persib erek main jeung Barcelona. Kumainna ge bungah lin. Kira-kira lamun Persib rek main jeung Barca itu latihan mah pasti latihan bebeakan itu. Aing bisa main jeung Messi meureun kan wah bebeakan itu. Kumainna ge geus kebanggaan. Cek teori menang mah Persib. Cek teori mah boro-boro
pimenangeun wong lompatna ge letoy gitu. Ya. Nah, Ari Pasdar gitu main jeung Barca menang ta Persib teh. Nah, eta mah Dewi Fortuna, eta mah keberuntungan. Tapi lamun ayeuna Persib rek main Barca lah geus pasti pieleheun lah. Geus teu kudu latihan, geus pasti pieleheun goblok teh jelema kitu. Matak surga ge saur Al-Qur'an fauzul azim, keberuntungan yang besar. Ente abu surga lain gara-gara ibadah kamu lain. Tapi lamun hayang surga teh ibadah goblok jelema tuh. Jadi nganterkeun urang ka surga mah eta mah rahmat teh ti Allah lain ibadah kamu lain. Tapi lamun ente hayang surga teh ibadah jelema goblok sadoa jeung Persib rek main jeung Barca mung latihan. Paham kan? Nah itu non itu keberuntungan. Sumi ngaji biasana nunutan, pas teu nunutan teh eta mah beruntung gitu. Ya, keberuntungan itu sesuatu yang tidak diusahakan tapi bukan tanpa usaha. Nah itu beruntung itu, beruntung. Saya bisa nikah jeung istri saya itu beruntung itu, keberuntungan. Saya jelema bedus baheula. Namun apalun bedus total saya baheula kumaha mah juga nambungan itu. Ya itu. Ya, makanya saya disebutnya keberuntungan saja. Ya. Terus nggak salah ya, nggak salah. Allahu a'lam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.